jazakallahu khairan katsiran. Doakeun sing kawin deui Kang. Terus pamajikan keur sare ieu nih. Teh kan akan raskeun antukna di tengah jalan aya wahangan walungan gede kan aya tangga kalapa ngacepat dinya wah jejer santri ngarising ai kuring mah beda nyumput nu poe santri mah ngajejer oh eta denge-denge kukula teh santri rame dong kasidahan plung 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 itu santri kai cenah pan cenah teh ieu mah teu kadenge cenah ieu teh kai mah rame cenah dong kasidahan ai pas kuring budang bujuban aya eta teh aya eta sorangan kai eta mah sakit hadam ditempok ulah ka tukang horeng nyangsang dina sarung mata mangatan heueuh ke jona ieu penceramah kadang-kadang ngomongan penyakit mah Asep. Dokter mengatakan tidak ada obat yang paling manjur kecuali kejo ngebul. Atuh lah senap ya. Yuhibbuna duar wa yansawna kubur. Ketika jalma ayeuna hirup di dunia tuluy beak naonna yuswana disamper ku malaikat Israil. Daek teu daek, rek kolot rek budak, waktuna beak mah kudu milu ke alam barzakh. Rek beunghar, rek miskin, rek kasep, rek goreng, jangkung atau penek. Milu cek Israil ditudut. Nyeri sakaratul maut teh ibarat awi hinis disorotkeun kana liang bujur, ditojoskeun kana ubun-ubun, ditarik kana ubun-ubun. Selesai. Maka harita jasad diasupkeun kana sareng kedong. Nah, ulah disebutna. Rong teh ngobrol ka mayit. Monyet tanu bisa ngobrol. Boro-boro ngobrol tanu. Ngarieu kidaekeun tanu mah bener. Ngobrol mah gampang atuh. Diriegeun ku tanu ge bisa tanu mah buktina sok aya naon? Sok aya gempa ketika awak jalma diasupkeun kana rongan. Kumaha eceuk rongan teh? Nadat ngagerok rongan. Ayuhal mayit. Hei mayit. Kagetnya. Kageteun terong lah tah. Hei mayit. Naha anjeun ku apal. Yang kami teh adalah tempat nyorangan. Rek saha nu babaturan anjeun? Mana sok sambat dulur anjeun nu baheula sok dieluk-elukkeun. Sambat tetangga anjeun sok baheula dipuji-puji. Sambat anak maneh sok dibangga-banggakeun. Ulah budak tilu. Kabeh sakolahkeun, eueuh nu masantren. Nu hiji jurusan listrik, nu hiji jurusan sablon, nu hiji jurusan naon teh? Tata busana. Memang reueus urang boga budak teh, reueus pisan. Da urang lamun pedang jeung bala teh urang naon? Budak karek kieu mangatan sabaraha mobil tah. Angger we mangatan sabaraha budak teh. Kalau kitu? Ieu mah budak di kepal. Meuni bangga budak-budak ieu teh sakola teh. Tapi bodoh dina agamana cilaka keneh. Hirup mah kudu saim. Eta mana kan? Narikna pangkat. Jadi korban kita kayak gitu. Nah kayak sih rumah tukang kieu mending pempar kali itu. Ieu karak sawar sapalih jalan ya. Mang Akang. Lanjut. Abdi naon sekali lagi pisajan Mas. Liwat pisajan urusanana lembur. Reueus urang boga anak. Alhamdulillah ceu urang kali teh lulus di sekolah STM. Jurusan naon? Jurusan listrik. Ayeuna pas jamal alhamdulillah pas jamal tuh kamari rasa turun alhamdulillah.
Anu kadua di mana ce? Di Banjar, digawe di percetakan, mereka minta bata. Sok katilu, sok busana ce. Di mana sok ajaib di mana? Alhamdulillah hal ramona ajaib kabeh kieu. Tapi yang mengerti ilmu agama, dia salurkan ilmunya untuk membentuk busana muslim sehingga ilmunya dipakai untuk menutup aurat orang lain. Taranyin baju nunaon? Leknong. Atau kuring tadi kadieu tah sareng kameramen Kang Asep Doi. Ayo ya, dalina tah. Sakibu kosna. Ulah nempora ayeuna, tapi skillna kita nyeun baso bisa euy. Nyeun anak tukangna. Eta mah kitu. Sanajan ukuran 62 heuh gitu. Terus kumaha? Masih dia teh? Good. Oleh dong. Dia berangkat di Kang Asep. Eta di tengah jalan menak motor. Emek. Oh, itu mah kieu. Alright kieu. Kuring bawa mobil hanya ke teleus mobil itu maka perintah ke mager ka dieu nyetiran teh dari dieu poe. Balas kuleuseuh gitu Kang Mama tapi nyetiran mobil dari dieu. Oh, dari Medan berenang tunggang. Oh. Pas nempo kahareup red lo ilaha illallah eta tunggir di dieu. La ilaha illallah teh ditempo atuh yang bisi nabrak. Ditempo ieu kapireupeunang, mata balik si matang ditahan we heula. Geus rangna ieu mata geus si mata angkat karena disalip sugan dia harus pendak deui. Alhamdulillah Kang Atang mah ilmuna boga ilmu menjahit berarti ieu teh turunan Nabi Idris gitu. Terang Nabi Idris? Ada Nabi Adam terang? Saha bojona? Siti? Nabi Idris? Bojona saha? Eleh pun santri kula. Santri kula kami ditanya, hei Seng, saha Nabi Adam? Moyang urang. Ayo bojona? Ibu lah Siti Hawa. Kedua, Nabi Idris. Bojona? Ibu Idris. Wah, ibu sekolah iya santri. Lo katilu Nabi Nuh. Saha bojona? Bojona saha? Nurutan bojona. Boga ilmu teh salurkeun untuk ke kemajuan agama. Salah satunya adalah menciptakan busana muslim untuk menutupi aurat. Alhamdulillah tamang atang geus bisa nyalukeun ilmu. Mudah-mudahan barokah kanggo anjeunna, barokah kanggo klienna. Makanya jalma anu emot cinta ka imahna tapi teu pohokeun ka alam kubur bakal digawe satsit waktuna salat bakal diencageun. Kang akan isukan di akhirat teh aya 3 golongan anu raraina herang burung. Aya 3 golongan ti umat Nabi teh anu raraina burung. Hiji golongan kahiji raraina burung kawas bentang. Kumaha kitu? Ditaras ku malaikat. Ieu pangna beungeut anjeun hurung kawas bentang amalan naon baheula dunya. Kuring harita ngadenge wakemod adan tuluy lumpat ngalau wudu. Mata isukan raraina 3 ben. Nu kadua raraina teh kal badru. Kal badru seperti bulan purnama. Beda naon? Sebab si eta mah memeh ngong adan ogenan tos gaduh abdas. Ini ka masjid tos gaduh naon? Tos gaduh abdas. Nu katilu raraina kawas panon poe. Beda naon? Sebab si eta mah memeh ngong adan geus aya di jero masjid.
mata ulah aneh bisi engke bulan puasa Kang Atang dimimiti sahur nepi ka bedug buka maghrib di masjid kene yakin berarti Kang Atang kakunci. Bisa keluar. Oh dimimiti sahur atuh mau ngakeun waos. Ampun tilu sahur. Eta pas maghrib aya keneh di masjid mah goreng-goreng kakunci tah. Jadi nu kumaha atuh anu rarena kaos panen poe anu memengong adzan unggal waktu anjeunna mun sae jero masjid kaburu tadarus kaburu iktikaf kaburu salat sunnah tahiyatul masjid. Cek salaki ece kumaha nu mana salaki ece? Hah? Henteu di luarana. Memeh adan henteu. Keur adan. Cicing di masjid. Terus salat ajan. Ya, cek. Bisi salaki ece, salaki ece rumah tangga jeung salakinya. Anggang ka masjid batul sarolat ieu ngadon sare di imah. Batul salat lohor ieu ngadon molor. Batul salat asar ngadon dahar. Buah-buah salaki eueuh macan di adanan baheula. Montak mulang di dieu urang amalkeun ilmu ieu. Teangan salaki sarukan. Pak, euy. Ieu. Ieu. Bisi salaki eueuh jarang ka masjid. Lamun aya riungan tetangga maot kakarap milu tahlil. Ari berjamaah tara. Tapi lain tahlil hadir wae panggulana. Waktu mas salat maghrib ulah setan geus mancing di hareupeun imahna. Aya kitu kumaha? Berkat ku satampo. Begitu warna PBR. Pemburu berkat. Oh malah mau maut ngabeunghar. Oh ngabeunghar mah maot atuh. Ngabeunghar mah maot atuh. Tahlil ge kedek 100 siki can anggus. Dek. Masukna beunghar. Dahareuna ngareuna. Beda yang miskin. Miskin mah modal. Tahlil 33 beres. Kumaha? Bari jalan makan ada 10 orang. Sudah 10 orang malaweun 3. Nuhuai 3. Nunutan 3. Kumaha tahlil teh? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kumaha teh deui? La ilaha illallah. Diajak tahlil ya kalau miskin mah tahlil yuk lah si eta bukan naon aya teu tahlil segala lupa geus di masjid wae kumpulkeun tah yang tahlil di imah segala lupa emang aya sugona kitu mah aya nadah kana teh herang percis tos di dieu. Maka cek bisi salaki itu jalan ke masjid ya cek bedaan harewasan namun itu nya ka salaki ailingan mending pisah dunia mending pisah di akhirat. Hah? So, milih mending ngahiji di akhirat pilihannya udah gitu lah mending pisah di dunia mending pisah di akhirat. Saya mengenal jasa, neangan dari lah. Mengkat dengi kumajikannya macam irisan kan. Orang sok keraga kan. Pas neangan dari lah. Kamari itu aku kumajikan saya orang itu hak goreng lauk sorangan. Masak mie sorangan. Masak sendiri. Makan sendiri. Cuci baju sendiri. Tidur pun sendiri. Gua tuh aing mah. Datang di kamar
Jangan. Lagu Roma Irama hayo, Roma Irama. Dalam mencari nafkah banyak orang berkata, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang milik orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu pisang milik orang. Gak usah sih kita. Roma Irama. Konsep tahu perlu dengan inspirasi ya teman. So, ayah jangan para saya aku masih awela jadi judul lagu sudah mama. Dan mari berdendang, kita berdendang. Kumaha sia, kumaha sia. Ayah mobil sama no tadi di tonjong, terang tonjong. Mogok dina tanjakan, paul atuh kata pokok si Omat langsung jadi lagu. Rentangan, rentangan, rentangan sebuah tenaga. Tetapi jangan lupa diganjel. Yuk cari dunia perlu dengan dunia bikin mental akhir. Kedua, ketika jalma jasad jadi asupkeun kana rongan, kumaha sakurang teh? Hei mayit. Nah teu apal anjeun yen aing teh imah bilatung. Saha jalan resep bilatung? Hah? Sok. Ulah eta bilatung eta bilatung eucing, bilatung nangka we. Ibu-ibu kan ngajuak. Ibu-ibu kan ngajuak tuh, mereka tidak gor. Mulai susir bilatung. Tapi orang isukan bakal digeremet kunaon. Gumantung amal. Kumaha sangkat orang salamat tina bilatung. Rasul ngajanjikeun saha jalma anu loba maca Quran. Aksiru min tilawatil Qur'ana fi buyutikum. Perbanyaklah membaca Quran di rumah masing-masing. Kenapa? Karena barang siapa yang jarang membaca ayat suci Al-Quran, fa innal baital ladzi la yuqra'u fihi Al-Quran, siapa yang jarang membaca Quran di rumahnya, maka yaqilu khairuhu, sedikit sekali kebaikan rumahnya. Wa yakthuru syarruhu, banyak kejelekannya. Sosis. Lalu terakhir, wa yajiku ala ahlihi, imah nu jarang dibacakan ayat suci Al-Quran bakal karasa sumpah rupek gunung ngesikna. Maka akalan ku ece salaki ini digawe gerengseng urang maca surat Yasin, gerengseng maca surah Al-Baqarah, gerengseng urang maca surat naon? Surat Waqiah. Sok jalma anu maca Al-Quran dijamin ku Allah moal loba pusing. Bisi ece loba hutang gede hutang sok. Buktikeun poe isuk baca Yasin 3 kali. Lieur keneh Waqiah. Lieur keneh Tabarok. Ayeuna lagi baca surat Tanah. Selagi ini digawe kapan ragajian, selagi ini digawe nyangkeun giripik. Kumaha kece? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah. فكانت Masya Allah, berarti di sini ibu bener awas. Masuk alhamdulillah. Salaki ini digawe kurang gerengseng maca Yasin, maca surat Waqiah, Tabarok, maca surah Kahfi. Tapi kurang selalu nitipkeun salaki ka Allah, ya Allah, salamatkeun salaki abdi, salamatkeun dunia jeung akhiratna. Nitip abdi ka Gusti, pokokna rezeki anu
Asal gitu aja. Cek. Kulas sama cengir dia, saya wae. Iya masalah kirek ini gimana? Angkatnya aduh sing hasil. Allah. Batu ya doakeun sok ulah eleh kurita Sugiarto. Tempos ya taman sak ini teh. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Doaku sertakan, mohon kepada Tuhan. Mantap jasa. Terus suntangan kata lagi teh, suntangan. Saha awewena anu suntangan kata lagi na, maka salojeng nyium hajar aswad komo lamun salojeng hidung. Suntangan itu salojeng nyium hajar aswad. So, komo lamun nyium kieu. Ayo Gus. Awas tuh. Ada. Sanya mah Kang Nono, urang nyepeng panangan bojo teh. Eta teh matak nyaragakeun dosa antara urang jeung pamajikan dosa teu karasa. Leres. Wa idza akhoda yadaha, di mana-mana salaki nyepeng panangan bojona, maka bakal pareuh lampu. Sentimen ieu pada dina heureuh. Cekap begitu. Cekap. Mudah-mudahan yang manfaatna. Nyet, kadek Kang, cepeng panangan terakhir bisi tanggus ya, di sini salah paham. Cepeng panangan pamajikan teh eta teh mata gerak dosa. Nya. Wa kharajat di mana salahnya cepeng panangan pamajikan, wa kharajat maka keluar dzunubuhuma min baini asabi'ihima. Dosa teh keluar di antara salah-salah lulun duanana. Mata rumah sagede dosa pamajikan mah. Pewak leuna euy kuak-kuak tas gerak-gerak. Atas. Kamari abdi lumpang di pasar, dari nyepang panangan pun bojo, sorot rencangan teh kieu cenah. Ajengan Ahmad baca nama romantis, tinggal di kajauhan teh. Jalan-jalan di pasar teh disepengan panangan bojo teh, dijauh goreng haroskeun kana anak pananganna. Yo, lain urusan romantis. Lamun dikencarkeun kok ing balanja keureuh-keureuh. Nu katilu, terdegeus ya, penutup. Di tanggeus. Wa yuhibbuna iyala wa yansawna punten. Wa yuhibbuna iyala wa yansawna hur. Jalma teh mika cinta ka anak jeung pamajikan, nepi ka poho ka bidadari. Terakhir, wa yuhibbuna nafsa wa yansawna Allah. Mika cinta dirina tapi poho ka Allah. Dirina diginding-ginding, di dandanan, dihalus dikuak-kuak, di etaan biar glowing, tapi dibedakan pelembab biar glowing, air wudhu tuh dipakai. Cantik itu relatif, yang penting cantik dari dalam. Si wudhu cek, ulah jauh kamu usum corona kieu mah cek, coba aja. Usum corona kieu mah si wudhu, insya Allah. Jadi aja ngala wudhu mah rajin ngala wudhu, insya Allah negatif corona, positif kolorna. Naik saluk kalau lebih panjang, kurang abdul mabukan, namun tidak ulah panjang-panjang, sebutkan kaburu kubur bukan. Buat tomat buah betul, tamat. Buat tomat buah sepedak, tamat. Dah. Tadi soal Kang Atang, hayong mahalul tiang, hayong muhasabah. Terakhir, mangga sadayana mahalul tiang dilojeng tapi sadayana. Urang menuju ka Allah, mudah-mudahan doa urang dijabah, amin. Kita ingatkeun ku urang sadayana. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, minal khataya. Angkat niatan bengi urang tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Sebab teu aya nu ngajamin poe isuk urang tiasa tepang deui. Teu aya nu ngajamin poe isuk urang bisa ngarenghat deui.
Teu aya nu ngajamin poe isuk urang bisa kabalong deui. Teu aya nu ngajamin Allah ngahapurkeun dosa urang nu alit nu ageung. Dihaja teu dihaja. Sadar atanapi henteu. Mudah-mudahan anu nembrak anu nyumput, dosa ka bojo, dosa ka saroge, dosa ka putra, dosa ka ibu rama, mudah-mudahan Allah ngahapurkeun dosa urang sadaya. Geura tutut rarai nu janten ibu rama ku panon hate masing-masing. Lamun teu aya aranjeuna yakin urang moal bisa nanghareupan kahirupan anu sakieu akhirna. Nun ya Allah Pangeran abdi mugi ngapunten sadaya dosa abdi. Nun ya Allah Pangeran abdi mugi ngapunten ibu rama abdi mugi ngapunten guru-guru abdi. Salam astagfirullah minal khataya. Nun ya Allah Pangeran abdi mugi ngapunten pasangan hirup abdi mugi ngapunten putra putri abdi. Astagfirullah Nun ya Allah Pangeran abdi mugi ngapunten rai raka abdi mugi ngapunten sobat-sobat abdi. Nun ya Allah Pangeran abdi mugi ngapunten sadaya dosa abdi. Nun ya Allah mugi ngapunten tatangki abdi. Astagfirullah Ya Nabi salamun alaik, Ya Rasul salamun alaik, Ya Habib salamun alaik, salawatullahi alaik. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten sareng sadaya jamaah ngiring Nabi ka sawargi. Al-Fatihah. Sakitul kakatur, haputan muka suhun sambil abdi nusul tina panggung aya persembahan di hadrah kaum marun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.